المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا وأستاذ الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني شهيد الشيخ عبد الله مبارك بن محمد والشيخ صاحب الوفاة أجمعين ماما الشاتي وماجي قرطبي كي أجاوب الميت وصدق بالله وإمام الشافعي ما يعمل شغل ما يبر ما يسمى الزلزال بن باز والأشهر اللهم تعالى اللهم تعالى نفذنا عرفنا وما ربنا ما الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم belah mana itu? Bismillahirrahmanirrahim. La tudhishka waridatun ni'ami anil qiyami bihuquqi syukrika fa inna dhalika mimma yahuttu min wujudi qadrika. La tudhisuka, jangan kamu panik, riweuh, waridatun ni'ami, datangnya terus-terusan datangnya nikmat. Jangan kaget, jangan bingung kalau Allah terus memberikan kamu itu apa? Anil qiyami, dari karena kamu mendirikan bihuquqi syukrika, dengan hak syukurmu. Jangan kaget, jangan bingung kalau nikmat itu malah lebih banyak datangnya kalau kita benar-benar bersyukur kepada Allah. Kalau kita balik bahasanya, apabila kita banyak bersyukur kepada Allah dengan syukur yang sebenarnya, maka nikmat itu justru akan terus-menerus datang, tidak ada hentinya. Waridat. Kalau kita balik pemahamannya, jadi kenapa belum banyak nikmat yang kita rasakan? Berarti kita belum benar dalam bersyukur. Kalau ada pertanyaan, kenapa kamu belum banyak waridat yang Allah berikan? Berarti menunjukkan bahwa kamu belum bersyukur. Orang yang tidak baik bersyukurnya tidak akan mendapatkan banyak waridat dari Allah. Seperti itu. Miyalah dibulak-baliki gitu-gitu kan. Fa inna dzalika, karena banyaknya kita bersyukur kepada Allah, mimma yahutu min wujudi qadrika, itulah perkara yang bisa yahutu, merurunkan, min wujudi qadrika, dalam wujud kadarmu. Kadang orang banyak menghina kita karena kita tidak memiliki apa-apa. Lalu kita katakan bahwa ini sudah takdir dari siapa? Jangan menyalahkan takdir dari Allah. Cek Gusti, eta maneh syukurna balik encan. Kalau memang belum benar dalam bersyukurnya, ya wajar kalau tidak mendapatkan waridat dari Allah. Karena orang yang setelah bersyukur, baik dalam bersyukur kepada Allah,
Jangankan mensyukuri yang tidak ada atau mensyukuri yang baru ada. Karena nikmat yang sudah Allah berikan saja itu banyak sekali. Jadi sebenarnya mah riweuh keneh nyukuranana, lain nyukuran motong bok lain. Salah di wae pomohon. Riweuh keneh mensyukurina tibatan mentana. Jadi nikmat dari Allah itu sudah banyak yang kita dapatkan yang belum kita syukur. Makanya bagi orang yang sudah baik dalam bersyukurnya ke Allah, dia merasa bahwa nikmat Allah itu banyak sekali. Jadi kalau ada pertanyaan dalam hati kita, kenapa Allah belum memberikan banyak rizki kepada kita? Jawablah, oh lain Allah anu teu loba mere rizki ka urang mere nikmat. Ngan urang nu can bisa nganuhunkeun ka saha? Buktinya pemberian-pemberian Allah yang begitu banyak juga belum bisa kita syukur. Bisa dipahami enggak ya pebulat-pebulit teh? Kalau jauh pemahamannya ini barangkali terlalu luas pemahaman. Ada orang yang berpikir bahwa dia dihina orang itu karena tidak punya apa-apa, tidak punya nikmat. Ada orang yang berpikir bahwa dia direndahkan oleh orang lain itu tidak punya apa-apa. Lalu dia bertanya kepada Allah, ya Allah, kenapa aku belum diberikan nikmat olehmu? Kata Allah, bukan aku tidak memberikan nikmat, tapi kamu belum bersyukur tentang nikmatmu. Karena apabila kita sudah baik dalam bersyukur, mensyukuri nikmat Allah yang sudah ada itu lebih banyak daripada nikmat Allah yang belum ada. Kadang-kadang yang kita berterima kasih kepada Allah itu nikmat yang belum ada terus ada, baru bersyukur. Kalau belum ada terus tidak ada, kita marah. Padahal nikmat yang sudah Allah berikan pada dirimu, itu kalau kau pakai bersyukur tidak cukup waktumu untuk bersyukur itu. Maka perbaikilah rasa syukurmu kepada siapa. Maka akan kau rasakan banyaknya limpahan nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Anehnya untuk ini dipakai ngaji nyeri, dipakai cicing henteu ya. Coba saurang aya nak landong di ka ibu saha di tukang eta. Pas burukan mas kadieu teh jalan eta ngagancang. Halawatil hawa minal qalbi huwa ad-da'ul udal. Ulangi. Tamakun itu merasa nyaman, merasa nyaman, menikmati manisnya hawa nafsu di dalam hati, atau senang mengikuti hawa, itu adalah ad-da'ul udal, penyakit yang sulit dicari obatnya. Penyakit mana yang sulit diobati? Dia adalah penyakit yang ada di dalam hati kita. Karena kalau kita ditanya kamu sakit hati, ya. Terus ditanya sakitnya sebelah mana? Tuh. Ya. Kunaon itu teh nyeri nanti kos naon mencari nyeri huntu ngapuguh tuh orang nyeri huntu belah dia. Huntu nu ieu nu nyeri jelas mah. Coba ya namanya penyakit hati belah mana kira? Ti abdi teh males itu belah mana nah hati mana teh? Nah belah kanan, belah kiri, belah jero, belah luarna. Nah, bahwa caranya bagaimana? Jangan merasa nyaman dengan mengikuti hawa nafsu. Karena merasa nyaman dengan mengikuti hawa
adalah penyakit yang sulit dicari obatnya. Maka obatnya pun harus yang dimasukkan ke dalam. Tidak bisa hanya dengan obat luar saja. Mendengarkan ceramah, melakukan apa-apa nggak bisa. Harus dengan obat yang dimasukkan ke dalam. Makanya orang yang akan melakukan perjalanan kepada Allah itu dia diberi obat dalam dulu yang disebut dengan zikir khafi. Itu akan mengobati penyakit dalam kita sehingga kita tidak merasa nyaman dengan keadaan di hati kita. La yakhriju syahwata la yukhriju syahwata minal qalbi sepuluh helan dalam 10 tuh 5 beres dengan nona beaknya bisa penting orang aja ieu mana ya. La yukhriju syahwata minal qalbi. Tidak ada yang bisa mengeluarkan syahwat. Syahwat itu bukan nafsu seks. Syahwat itu apa? Kata Pak Syahwat? Malas. Syahwat itu adalah dorongan hawa nafsu itu membawa kita pada malas. Tidak ada yang bisa mengeluarkan penyakit malas minal qalbi dari hati kita illa khaufun muz'ijun, kecuali rasa takut. Muz'iz itu yang mengkhawatirkan. Aw syauqun atau rasa rindu, muqalikun yang menakutkan juga. Jadi yang bisa membuat manusia lepas dari syahwat itu hanya dua, ketakutan dan kerinduan. Ketakutan dan bahwa bahan baku di dalam orang melakukan perjalanan ruh kepada Allah itu hanya dua, ketakutan dan kerinduan. Ketakutan seorang yang dicintai bukan takut dimarahi. Karena kadang-kadang marah itu menimbulkan rindu. Kangen deh gua memarahnya. Marah. Kadang-kadang pacar lagi diam aja diheureyan ngarah ngambek. Karena kecemburuan itu rasa marah tentang kecintaan. Marah tentang cinta namanya cemburu. Kalau marah karena cinta namanya putus. Jadi yang ditakutkan oleh orang para pecinta Allah itu tidak dicintai Allah. Kalau diberi faqah, diberi kesulitan, tidaklah. Itu bukan kebencian, tapi itu sebuah bentuk ujian untuk menyatakan kecintaan. Karena cinta itu butuh pengorbanan. Karena pembuktian di dalam cinta adalah besarnya pengorbanan. Jadi besar pengorbanan bisa diukur menjadi ukuran kecintaan. Karek meuli baso wae nawar mah itulah. Kumaha mang meulikeun kutang jeung beang. Kumaha mang meulikeun softtek engkeun. Karek meuli baso wae ge nawar. Tapi jangan pernah menentukan kecintaan karena pengorbanan. Karena kadang-kadang pecinta sejati itu tidak pernah mengatakan pengorbanan adalah dasar dalam kecintaan. Tapi pengorbanan adalah jalan kecintaan. Jadi dia seperti tidak pernah berkorban. Padahal dia mendatangimu, dia sudah mengorbankan segala sesuatu.
Teu indah nanti beri jadi huntu itu ngomong. Jadi ayat 1 gigi Kang Haji ini 2 sebenarnya dulu pernah dicabut 1, tapi langsung Kang Haji pakai kacamata, jadi nggak bisa ngelihat. Nah yang ini juga kalau dicabut kemungkinan saya tidak bisa melihat ini. Kumaha ya, jog nyeri ya. Tong sok nyalahkeun jarah gitu keur jarah meureun teu fokus jarana jadi ngacabruk baru 2 hari ini. Jadi ketakutan yang mendasar dalam hati bukan takut dibenci, bukan takut dimarahi, tapi takut tidak dicintai. Karena pengorbanan tidak didasari kecintaan, itu adalah kelakuan yang hanya tersia-siakan. Jadi lamun arek ujian kudu buku sakolana. Ngaran-ngaran teu buku sakolana tuluy diuji, mending ujian tuh, cobaan itu. Lamun rek berkorban kudu buku kabogohna. Sanajan maneh berkorban bebeakan, Aisyah berkorban keur saha anu bogoheun. Jadi harus ada takut. Istilah jamaah tabligh itu bukan takut, istilahnya risau. Risau tentang agama, risau tentang keadaan umat. Itulah yang membuat kita keluar. Jadi kenapa ada jamaah yang harus berjalan dari masjid ke masjid, harus tidur di masjid, menggerakkan berjamaah karena kerisauan terhadap agama. Maulana Ilyas Al-Kandalawi radhiyallahu anhu, dia memiliki kerisauan kepada agama. Dia takut orang itu sudah tidak mau memikirkan agama. Seandainya tidak ada lagi yang memikirkan agama, maka tidak ada lagi pewaris Rasulullah. Karena Rasul itu tidak pernah dia duduk bertenang diri, dia terus capek memikirkan agama, risau kepada agama. Syaukun mu'likun, atau rasa kerinduan yang begitu besar kepada Allah sehingga membuat orang itu keluar dari zona nyamannya. Jadi keluarlah dari zona nyaman kita, karena dia akan menetapkan syahwat kita. Jadi manusia yang sudah merasa nyaman, ingas wae. Naon deui imah badag, majikan geulis, imah baharta loba, pagawean loba, rek nyandung hegaeun. Sudah merasa nyaman. Maka di sanalah sebenarnya syahwat atau nafsu bermain. Tidak boleh. Bagi seorang salik, dia harus terus merasa risau. Dia harus terus merasa hatinya itu tidak tenang. Ada 2, ketakutan karena jauh dari yang dicintai, atau kerinduan yang begitu besar kepada zat yang dicintai. 2 dasar itu yang membuat nafsu kita tidak terlanjur nafsu. Mamang geda. Lamun ayeuna amang teu boga kasihan eta ulin. Tenang ya ulin. Dulu Kang Haji kalau waktu di pondok juga suka ulin. Tapi kunaon teu ninggalkeun ibadah, teu ninggalkeun ngaji, engke hiji sieun paeh. Pan ari paeh keur ngaji mah keren. Mun pahlawan ngaran. Ieu santri paeh keur ulin. Eta naon ngaranna? Sieun paeh. Nomor kedua kunaon tegetol ting ulin, cinta kana ilmu. Dibuktikan kumaha? Kang Haji dulu kalau kemana-mana mau main itu membawa 1 cari kertas. Di sana ditulis 2 bait Alfiah, secarik di kertas 2 bait Johar Maknun, secarik kertas 2 bait Sulamul Munawwarah.
Kalau rek ulin teh mah. Jadi bari ulin teh bari ngapalkeun nu teu ka hati tina bet eta. Mantak pernah Kang Haji hampir digebugan. Gara-gara telat balik. Untungna teh aya tukang jaga tempat eta teh karena rasa dongkap. Jadi di Jatiluhur teh tungtungna aing masang bor. Dari Kobong mah disebutna ganeng wae. Ganeng lah jadi memang riweuh. Aing di Jatiluhur sisi cai Jatiluhur masang bor. Kuluba aja, wa kuluba. Kunaon atuh anjing teh kuluba ieu. Oh, sabab ieu teh sakal poho eta poho. 3 jam setengah 2 peuting aing di eta. Oh, dah jadi kaharti ku aing dah. Iya dengan ieu ajnabi nanti ti belah dieu kakara kacoprak ngagoleh. Di jam 8 isuk teh. Ngacoprak ngagoleh di mana geus bobogohan. Jeung Samsia. Itu banding ku sieun teu bisa. Atawa banding ku cinta kana ilmu. Mawa kaluar. Ngaran-ngaran di Kobong eueuh ka sieun. Eueuh ka cinta kitu istiqomah. Kunaon mang lalating mah santren teh wa tulis zamani. Dua tulis zaman itu loba keneh ajieun tong ngajada gue dina ngaji belah dinya gitu. Bereskeun buru-buru. Itu jadi nu bisa karena apa? Karena perkara luar itu bisa masuk ke dalam hati itu hanya karena kecintaan. Kalau kamu tidak cinta perempuan, dia tidak akan masuk ke dalam hati. Kalau kamu tidak cinta laki-laki, dia tidak akan masuk. Dia hanya akan jadi perkara di luar saja. Ayo di luar, mama teu ka jero, mama aku dan lauk. Di luar aya eupan, teu asupkeun jero sungutna, dibawa ku aku tukang useup. Eta lauk bisa kabawa ku tukang useup moal lamun eupan teu asupkeun sungutna. Oh. Teu kaharti. Lauk. Useup. Pan aya eupan dina naon teh tah? Dina useup nanti. Hek teu asup kana sungut laukna. Ka useup moal. Moal. Kunaon eta lauk bisa kekerepekan dina katel? Gara-gara ngahakan useup. Henteu maksud lauk mah ngahakan naon? Kunaon eta eupan make dihakan? Sabab laukna beuki kana eupan. Lamun laukna teu beuki kana naon mah? Eupan mah digegel mah. Kabawa mau aku tukang useup. Jadi kenapa kok dia membuat saya sakit hati? Jauh lagi, kenapa kamu menyukai dia? Oh, karena dia ganteng. Karena kecintaanmu kepada yang ganteng membuat kamu sengsara seperti ini. Cobalah mun baheula na teresep kana naon mah. Ganteng mah da. Mau nyeri hati resepna kan goreng gitu. Kan loba nu goreng mah. Lamun nu hiji nu goreng hiji amah kan bisa nyokot deui nu goreng nu sejen. Meureun eta nyokotna kana ganteng jadi ngan kur hiji. Coba maneh prinsipna kitu geus cos urang baheula. San pernah urang menyeri hati ku awewe. Naon sababna bogohna kana goreng. Kunaon sih teh make resep kana goreng kitu sieun bogoh aing. Samun aing bogoh beak ilmu aing. Jadi urang mah pokona ngajajar nu panggorengna teh ka bogoh urang. Pokona monek nengan ka bogoh siang nu mana teh nu pangrajetna panggorengna. Eta ka bogoh siang. Nganda ka bogoh siang mah setia kabeh oge. Aing rek ngaji heula, sia dagoan di dieu. Aing ngaji ke balik ngaji aing ka dieu lamun inget aing nya. Lamun teu inget balik we maneh teh ka jam sakieu mah. Mun kitu arek mau bukan aing. Mun moal geus, gantian nu sejen mah gampang lo bayar pokol. Nomor kadua baheula teh urang mah pemikiranna kieu.
Lamun orang bisa ningali alusna batur kos batur berarti urang teh sarua kos batur. Semuanya. Kadek kardi kita omong. Kalau kita bisa melihat baiknya orang seperti orang lain, berarti kita itu mirip orang lain. Kalau kita ingin berbeda, kita harus melihat baiknya orang dari perbedaan. Cek batur mah goreng tak urang mah neangan gelis nanti nu goreng ieu naonna gitu. Jadi penasaran. Sabab mun ningali si ieu gelis, resep ku gelisna tinggal diteangan gorengna. Tekarti. Orang cantik itu tinggal dicari kejelekannya. Karena kan kecantikannya sudah ada. Coba kalau orang jelek tinggal dicari kecantikannya. Karena yang nampak kan kejelekannya aja. Dan penasaran pada sesuatu yang baik itu membuat kita jadi kaget bahagia. Tapi penasaran pada sesuatu yang jelek akan membuat kita kecewa. Teka itu. Untung aing keur nyeri huntu jadi ngawang-ngongos kayak kan oke. Jadi Kang Haji geus teu make otak sok Kang Haji geblek, nyeri lamun lain keur ngaji gugulitikan jadi. Ya, bener tuh. Coba logikana asup tuh. Mana ngaji nu geulis atau anu kasep atuh. Jadi engke teh ningang panggil ih geuningan kieu. Ih geuningan kieu. Sabab nu katingali teh sifat naonna? Pertama ningali nu geulis. Terus deket, terus bobogohan. Jadi nu kapanggih teh sifat naonna? Da geulis teh geus kanyawa mimiti. Coba lamun jeung nu goreng. Pan geus sidik kada le goreng goblok. Jadi tinggal neangan teh naonna? Gelisna atau kasepna. Ternyata situ beungeutna goreng tapi gelisna teh dina ngajina. Gelisna teh dengan soleha. Kalau kita menemukan kebaikan akan membuat kita bahagia. Tapi kalau kita menemukan kejelekan akan membuat kita kecewa. Pada akhirnya yang ganteng itu dibuang. Karena yang dicari itu ternyata yang membuat bahagia dialah orang-orang yang lucu. Dan pada akhirnya tertawa terus itu ternyata membuat kita tidak bahagia. Karena yang membuat bahagia itu ternyata yang kaya. Dan akhirnya yang ganteng, yang lucu, yang kaya itu hilang. Dilawan dengan kebaikan. Gitu. Karena yang membuat nyaman lah yang akan menjadi pemenang. Ya gitu. Maka kalau menjadi lelaki kudu juga kanang kan nyaman jadinya. Tapi insya Allah kalau perempuan itu akan nyaman bersama laki-laki. Ya, pada akhirnya akan nyaman. Nyaman itu nyanetan manuk. Aing kerja di buntu. Lalu kalau burungnya tidak berfungsi jadinya inyoman. Orang Bali itu namanya inyoman. Inyoman. Udah. Kama la yuhibbul amal al-mushtaraka kadzalika la yuhibbul qalbal mushtarak. Al-amalul mushtarak la yaqbalu wal qalbul mushtarak la yuqbalu alaih. Allah itu maha pencemburu. Allah itu karena Allah ciptakan dirimu dengan segala kelebihan dan kemuliaanmu itu hanya untuknya, tidak untuk yang lain. Bagaimana dia tidak marah saat kau ciptakan khusus engkau, dia ciptakan khusus kamu dengan segala kelebihanmu, lalu kau cintai yang lain. Eta filmna ku cucu tahen. Maksudnya haus ya. Jelema tahun 2000 ka dieu mah nyaho mah. Ku cucu tahen tahun sabaraha sih? Tahun 2000-an ya. Ngan maneh keur orok kene ngorodang kene. Can ngarti tumpah seahe. Jadi orang 1.9, 1,9 dari 2.4 bukan.
Jadi jelema tahun 1800-an lah nu ngarti karena lagu iklim gitu ta, film India gitu. Kang Haji oge ada beh dieu India tahun 2000 ka dia resep India. Udah India belah di itu mah Mitun Chakraborty make Willis teh mengkote kok dipecahkan ku aing deu karek teu balik. Ai si Mitun kumaha mau bira tuh baheulanya ceuk. Buuk nanti dikupas gigir nanti itu ta nu panjang nanti hareup jeung tukang tah ente jelema eta versi India atau versi Malaysia gitu calanana rada baggy gitu ke handap betot kalau keselupus gitu. Kan di film Cucu Tahe bahwa si Anjani itu si kajolnya itu mencintai si Rahul. Satir olehnya Sahrukan gitu. Rada hese kenal diri sorangan teman. Sahrukan. Tapi si Sahrukannya itu mencintai orang lain. Sedangkan apa yang dibuat oleh si Kajol ini untuk Sahrukan. Lalu Sahrukannya mencintai yang lain, maka dia kecewa. Itu. Tetapi cinta sejati tidak pernah akan pergi. Pasti akan berjumpa gitu. Walaupun di nanti pada jaga di lembur itu pos salin pos satpam pos ronda. Karena sejati tidak akan pernah pergi walaupun hanya berjumpa di pos ronda gitu. Ditewak maksudnya ketemu. Karena Allah itu Maha Pencemburu, maka la yuhibbul amalu amala Allah tidak mencintai satu amal al-mustaraka yang diduakan. Satu pekerjaan yang diduakan naon cing? Ria. Pekerjaan yang diduakan itu ria. Syama ari usolli pada durina lillahi ta'ala tapi ai buktina lil mitoha gitu. Batur mah amin, peda mitohana amin meureunana. Abah jadi situ. Itu ada ngaranna Pak Amin jadi kamu nyebut Amin tuh sopan jadi abah gitu atau apa-apa jadi gitu. Nah itu jadi amal yang mustarok itu amal yang dibarengi dengan apa? Ria. Kadzalika la yuhibbul qalbal mustarok. Begitupun Allah tidak mencintai satu hati yang diduakan. Aduh. Mentakan kunaon nu belah dia kadang-kadang sok mirip Gusti Allah. Karena tidak menerima hati yang diduakan. Karena hati itu hanya satu dan rasa itu hanya satu dan tidak mungkin satu itu bisa dibagi. Udah bisanya jadi setengah-setengah. Tapi hasilnya tidak satu gitu. Kalau dua bisa dibagi. Hasilnya menjadi satu tapi satu itu tidak akan menghasilkan satu. Itu, dan ketakutan perempuan itu karena kehilangan yang satu. Dalamun tilu mana laki rawe kan moal tenang. Kita kan kurang hiji. Walaupun isinya dua. Itu hati itu tidak mungkin menerima. Nah Allah ciptakan manusia itu untuk beribadah kepada siapa? Allah ciptakan hati manusia itu untuk mencintai siapa? Lalu saat manusia mencintai selain Allah, maka Allah tidak menerima. Al-amalul mustarak, pekerjaan yang diduakan atau riya. Dia bekerja untuk Allah tapi juga untuk selain Allah. La yaqbaluhu, itu tidak akan diterima oleh Allah. Kalau kita bekerja karena laki-laki, maka laki-laki itulah yang menjadi Tuhan kita. Kalau kita beribadah karena uang, maka uang itulah yang menjadi keinginan kita, Tuhan kita. Kalau kita beribadah kepada selain dari Allah, maka itu disebutnya syirik jali. Kalau kita beribadah kepada Allah tapi menginginkan selain Allah, itu namanya syirik khafi. Saya ulangi. Tong sok pada aing kieu saya teu dianggap penting abangkongna itu jadi naudzubillah. Dan kalau kamu tidak sakit apa-apa barusan minum obat tadi, saya jamin kamu jadi sakit. Dicibit ki moal karasa.
Sebab itu obat tahan sakit tingkat dewa. Oh. Itu disuntikin mau karasa. Dikum lagi mau depaeh, mau karasa ada paeh. Saya ulangi, naonnya jadi podo itu nih mah. Nah, itu udah ngalamun. Saat kita beribadah kepada selain Allah, memuja selain Allah, hanya Engkau yang ada dalam hatiku sayang, dan Kaulah yang kupuji dan kupuja. Ayo pan lain laguna kupuja-puja teh. Nah lagu dangdut geuning-geuningan. Naon poho deui? Kitu lah. Kupuja-puja judulna teh. Dijadikan lagu koplo geuningan. Nah, eta. Hanya Engkau yang kupuji, hanya Engkau yang kupuji, hanya Engkau yang kucinta. Eta sing bener ngawangkong teh make akidah henteu. Tanya kita. Cuma Engkau yang kucintai, cuma yang kupuji. Musyrik sia Kang. Ayo sing percantan kaneng teu sabab percaya ka jelema musyrik. Percaya kalau. Nah, saat kita mengatakan begitu dalam ranah kecintaan, hati-hati kita terpeleset dalam syirik jali. Jadi syirik jali itu lain kiunggul, lain ngadatangan dukun, terus ibadah ka eong, ibadah ka datangkal, geus hese nu kitu mah mah. Tamane pokoknya mah Engkaulah yang mengisi seluruh hatiku. Karena Engkaulah yang kucintai tayang. Kawewe teh atau kalalaki, maka teh jadinya syirik naon? Ai syirik kopi bae, urang mah ibadah maka saha? Ngan ngentah salian ti Allah. Engko salat duha tapi hayangna duit. Nah, itu syirik naon eta? Amal yang diperduakan Allah tidak akan menerima itu. Sehingga datanglah seorang murid meminta kepada Allah, di mana ibadahku? Karena ibadahmu hanya ada pada gurumu. Karena kamu beribadah karena siapa? Maka mintalah kepada gurumu surga. Ada orang yang berkatakan kepada Allah, mana ibadahku? Ibadahmu hanya kepada orang yang kau cintai. Karena engkau menjadi semangat saat melihat pacarmu. Maka mintalah kepada pacarmu surga. Karena dia yang menjadi amal tujuan dalam ibadah. Wal qalbul mustarok, dan hati yang mendua, tahenawan hati ngadua ya. La yuqbilu alaihi, dia tidak bisa menerima Allah. Jadi itu bisa kedatangan ku Gusti. Hati itu tidak mungkin ada dua rasa dalam satu hati. Aya eta geuningan lalaki make aya dua pamajikanna tilu, pamajikanna opat, pamajikanna teu mungkin pan ngadua ngatilu ngaopat dina hati marasa tidak, dia sebenarnya mencintai perempuan. Cuman ada perempuan 1, 2, 3. Jadi mun keur ka hiji-hiji, keur ka dua-dua, keur ka tilu-tilu, kitu lagi mah. Jadi ayeuna hareupeun maneh bogo ka maneh bebeakan. Eueuh maneh aya nu sajeun nu sajeun. Cuman edannya laki-laki, ai kanu aya hareupeun bogo, ai ka maneh nu eueuh rindu gitu. Benar tuh sih ya. Pan aing ngomong tidak pengalaman gitu. Yang ada dipuja, yang tidak ada dicinta, dirindui, gitu laki. Maka lamun ningali laki hulang tah eta teh kerindu ka saha gitu. Dipaksa ku maneh, umi kalah maneh nu rajat itu. Lain itu nu rajat, karena yang di dalam hati itu tidak pernah ada celahnya. Mana goreng na jero rasa mah, eueuh kabegi indah. Itu. Jadi kudu kumaha tuh? Zahiran wa batinan, baik secara zahir, secara amaliyah maupun di dalam hati. Tujuan kita hanya satu, siapa? Maka diucapkanlah sebelum kita berzikir, ilahi waridhoka atini mahabbataka anwarun udhina laha fil wusul
wa anwarun udhina laha. Anwarun, Allah itu menciptakan cahaya. Hanya dengan cahayanya lah. Jadi lain keur kuro sia aing teh. Cak itu oh aja Kang Haji angker lain keur kuro mang sorry jadi huntu aja. Dan sakit gigi itu adalah sakit yang tidak bisa ditoleransi, yang tidak bisa dihampura. Jadi lamun batur jadi huntu, orang pernah jadi huntu. Jadi orang teh yang ngarasakeun jadi batur teh. Nah, beda jeung jadi beteung. Jadi beteung batur jadi beteung ku urang teh urang ge ngasaan jadi beteung. Ai jadi huntu teh urang ge ngasaan keur henteu jadi anggapanna teh leutik ge mah jadi huntu. Itu antakan kana jelema nu nyapirakeun jadi huntu didoakeun sing pindah ka sia cenah kitu. Itu Tara pernah jadi huntu mah gajah. Dakwah huntuan. Taya huntuan. Komo lamun lauk paus mah. Kan paus yang besar. Lamun ka mana ningali di lautan Alaska, cing calangap tengah jajar siga tangkal kai. Wah eta teh huntu, paus teh huntuna teh nyelap lauk. Nyeri nyalangap tah eta teh dihakanana teh ku manuk ku Allah diciptakeun eta jadi ku manuk dihakanan ti ka leungit nu nyalalapna teh asup deui kana jero cai manuk eta mah teu bisa diparaban lamun ditewak ku jelema teu bisa diparaban leutik manukna leutik teu gede tapi aya di tengah-tengah samudra kecepatan terbangnya 140 km per jam. Kawas walet deui tapi dahar teh khusus dina huntuna. Huntu paus huntu lauk. Eta kat aya ta Allah nyiptakeun geus kitu nya Allahu akbar. Jeung eta laukna teh meuni pede dia. Pecenghul kalau calangap we. Jolol manuk di pajokan. Sikeun geus yakin gitu. Lamun lauk wae atuna wah akalan yakin kaluhur naon piraku jelema wah akalan yakin teh nyatu itu kumaha? Ini deg-degan abis itu laku kumaha cenah Kang. Hei, butut eleh ku lauk. Ngan lauk tara pipilih kana manukna. Bener teu? Nanti di salah maneh ku naon nu macokan teh mana pipilih. Oh, mung manuk beureum mah cenah hayang nu bodas. Eta pipilih. Ya kunaon teu lakukeun ti ka ayeuna da kitu pilih. Tak tungtungna teh ulang deui atit deui gitu. Ya di jero teh ngari ulang. Eta pilih. Entak ai beungeut tong sok diedit itu. Allah itu pencipta cahaya. Hanya dengan cahaya lah manusia bisa sampai kepada Allah. Bahkan diri manusia pun diciptakan dari cahaya, yaitu yang disebut dengan hakikatul Muhammadiyah atau nuru Muhammadiyah, cahaya baginda Nabi Muhammad sallallahu. Maka kalbunya pun, ruhnya pun diciptakan dari cahaya. Maka kehidupan manusia pun disebutnya bercahaya. Maka manusia saat hidup itu sebenarnya sedang mencari cahaya. Dia sedang mengikuti cahaya untuk sampai kepada Allah. Maka dalam rangka melakukan perjalanan ruh menuju Allah, Allah membagi dua cahaya. Satu ada nurun udhina laha fil wusul. Satu cahaya yang membimbing kita untuk sampai kepada Allah. Wa nurun dan anwarun, dan ada juga cahaya-cahaya udhina laha fid dukhul yang diizinkan kita untuk bisa sampai ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Ada cahaya yang membawa jasad ini, mungkin melihat yang ganteng, yang cantik, melihat sesuatu yang indah sehingga kita anggap percaya. Lalu nyamanlah mata ini, telinga ini, tubuh ini.
Tapi nanti ada lagi cahaya yang menggiring kita ke dalam kalbu kita, sehingga kita mampu melihat malakutus samawati wal ard. Lalu dari malakut itu nanti ada cahaya lagi yang membimbing kita untuk membawa kita kepada jabarutnya tarikan Allah. Lalu ada cahaya lagi yang bisa membuat masuk kita ke dalam hadrah Allah. Malaikat itu cahaya. Tetapi malaikat tidak bisa masuk ke dalam qobaq husain inda malikin muqtadir saat Isra Mi'raj. Sehingga limana tadkhul ya Jibril? Kenapa kamu tidak masuk ya Jibril? Malaikat Jibril menjawab, la adkhultu musabbahati. Kalau aku masukkan telunjukku saja karek curug kata teh, la halaktu maka aku pasti hancur. Asup itu awakna curug tinggalin dirinya. Ye, lain gitu maksudnya mah. Bodoh. Si asup ka dieu atuh curug dirinya nu hese. Lain gitu tong boros sakabeh. Awak curug wae asup pasti naon? Pasti hancur lain ieu mah. Sabalikna. Curugna di luar. Awak ka jero. Salah lain gitu. Aing mah da pareup-pareup jeung si teh segeuleuk. Atuh tukang-tukang ya papanggihna. Lain maksudnya. Kan si urang malah. Mana anu ngomong gitu nih? Lawan papanggih pareup jeung si teh segeuleuk aing. Patukang-tukang itu papanggihna. Mah gara-gara jadi pabogo-bogo. Begitu. Jadi saat Jibril mengatakan law adkhultu musabbahati la halaktu. Seandainya aku masukkan telunjukku aku pasti hancur. Kata siapa? Kata malaikat Jibril. Nabi Muhammad bingung. Kunaon ya make kitunya? Pan maneh teh cahaya. Aya anwarun udina lahu fil wusul. Cahaya-cahaya yang membimbing orang supaya sampai ke sana. Tapi anwarun udina lahu fid dukhul. Nah, murabbi itu, para murabbi itu adalah manusia yang Allah ciptakan untuk menggiring orang untuk sampai kepada Allah supaya wusul. Tetapi mursyid itu adalah orang yang digiring oleh Allah untuk membuat cahaya supaya bisa dukhul kepada Allah. Gitu. Jadi wusul itu dengan siapapun bisa. Tapi dukhul itu hanya oleh mursyid yang kamil, mukamil. Jadi lamun orang ayeuna nyokot tarekat hiji mursyid anu teu kamil mukamil, maka bisa wusul, tapi tidak bisa dukhul. Ya dah. Tidak bisa dukhul. Sudahlah jangan terlalu dipanjangkan di geus kitu we pokona. Pemahamannya seperti itu, maka mungkin awal-awal kita mencari cahaya untuk apa? Wusul. Tapi kita harus lagi mencari cahaya, mengolah cahaya untuk dukhul. Rubbama waradat 'alaikal anwar fawajadatil qalba masyuwan bisuwaril athar fartahalat min haitsu nazalat. Rubbama waradat 'alaikal anwar. Kadang-kadang kita mendapatkan cahaya. Tapi dengan cahaya itu fawajadatil qalba, cahaya itu membawa hati kita masyuwan bisuwaril athar. Malah cahaya itu membawa kalbu kita penuh dengan makhluk. Fartahalat, maka cahaya itu akan pindah min haitsu nazalat, dari mana dia perginya. Pertama, kita melihat makhluk. Tong langsung hayang ningali ka Allah. Teu rame diajar tarekat teh langsung tembus. Emang main naon teh aya ning nu nomorna tembus teh main naon teh baheula mah porkas. Itu togel. Emang main togel langsung menang nomor langsung tembus, tidak. Pertama kita melihat makhluk dulu. Lalu makhluk itu masuk ke dalam hati. Maka cahaya yang membawa kita makhluk ke dalam hati itu akan hilang tikadinya. Lalu datang lagi cahaya menyambut balu yang mengolah seluruh makhluk itu menjadi cahaya kepada Allah. Nanti sampailah dia dari makom. Dari makom itu apa namanya? Qalbi kita, rohnya itu roh nurani kita. Sampailah pada titik sultani. Lalu nanti dengan roh sultani kita akan disambut lagi
untuk membuang cahaya semua itu. Yang ada adalah kewujudnya Allah, yang ada adalah keagungan Allah, tarikan-tarikan Allah, sehingga membuat kita tersedot ke sana. Sampailah dia di alam laut. Lalu di laut nanti akan ada tarikan Allah. Jadi semua cahaya itu memiliki posisi masing-masing. Tidak dengan satu cahaya dibawa langsung menuju kepada siapa? Allah. Maka apabila kita stagnan di makhluk, nah ini maksudnya ya berdiri mah. Maksudnya dina hikmah ini, apabila kita stagnan di mana? Makhluk. Lalu ternyata makhluk itu terbawa sampai ke dalam kolbu, maka kolbu kita tidak akan bercahaya. Karena dipenuhi oleh siapa? Apalagi makhluk itu dibawa sampai ke dalam fuad, semakin sesak dan tidak berupa. Jadi hati adalah tempat yang paling subur untuk menumbuhkan segala sesuatu. Maka tumbuhkanlah Allah di dalam kalbu kita, maka akan suburlah pohon tauhid. Jangan pernah karena cahaya awal dari jismani kita menarik dia masuk ke dalam nurani kita, asup kalinya ke bawah. Jadi nu asup ka jero mana we unggul. Cahayana ulah makhlukna. Lamun eta makhlukna ka bawah ka jero, bakal jadi cilaka. Kenapa? Kenapa kamu kecewa kepada laki-laki? Karena dia dimasukkan ke dalam hatimu. Hadi teh ning naon? Kunaon ieu nyeri hate ku awewe sabab awewe masukkeun kana hate. Coba lamun awewe teh di ditu, cintana bawa ka dia, tidak akan sakit hati. Karena kalaupun tidak dia, ada dia. Kan yang penting cintanya yang ada di sini. Betul tidak? Kalau orangnya dibawa ke sini nanti tidak bisa berganti dia gitu. Tadi bawa kadinya mana mau dia, jadi itu bisa diganti gitu. Seperti itulah. Jadi kalbu kita ini makanannya hanya apa? Cahaya. Kehidupannya hanya apa? Cahaya. Makhluk itu kalau dibawa ke dalam akan membuat bercahaya atau gelap? Maka di dalam hikmah ke-13 di bawah sekali disampaikan bahwa kaifa yusyriku qalbun, kalau suwarul akwan muntabi'atun, bagaimana mungkin hati kita akan bercahaya kalau makhluk itu dibawa ke dalam kalbu kita. Maka cek di dia cahaya ti Allah bakal nyorot kena kalbu jelema, lamun dina hati jelema eueuh naonan eueuh makhluk, lamun aya makhluk cahayana reueuk. Jadi kebon teh bisa bercahaya teh lamun eueuh tatangkalana. Antepkeun kebonna teh tong diurus jadi naon tah? Jadi leuweung, jadi caang, jadi poek. Poek lamun hayang dicangan kudu dikamanakeun? Tuar naonna? Tatangkalana leuweungna jadi caang deui, cara kuburan atulah. Heeh, kuburan aki maneh atuh. Ayeuna antepkeun ku maneh salila masantren 5 tahun teh jarahan-jarahan. Jadi poek jadi caang. Namun hayang caang kudu kumaha pindahkeun kuburanna atau piceunan tatangkalanna jukutna. Nah, jadi lamun ayeuna hate urang hayang tembus ka saha? Ka Allah lain kudu dituar. Hate urangna salahkeun, kita salahkan hate urangna lain piceun naonna? Makhlukna gitu lah manglah. Jadi lamun dina kueh aya lareuran tong dibaledokeun kuehna, piceunna naonna? Alurna itu. Farrig qalbaka minal aghyar tanlauhu bil ma'arifi wal as. Lalu bagaimana caranya supaya hati kita bercahaya? Farrig qalbaka minal aghyar. Bersihkeun atuh hate manehna tina salian ti Allah. Wah hese Kang eta jelema nu sok ngawangkong kitu teu ngalaman hikam ti handapna. Hese. Komo lamun geus bogo wah hese. Semakin dibuang dia semakin terlihat. Semakin dihilangkan maka rasanya semakin nyata. Kumaha carana? Saur pakar sawa tembus pandangan. Proses jadikeun we eta akwan eta makhluk teh bahan baku urang makrifat ka Allah.
Lamun ayeuna di tengah-tengah kebon urang teh aya batu, geus batuna urang beulahan urang jieun imah we. Lumayan geus dibere modal ku Gusti Allah keur nyieun pondasi kunaon. Tapi lamun urang hayo abuk-abukan mikiran batu anger aya gelo kebon jadi hese jadi. Ayo, batu beak aku di pikiran. Oh, tapi lamun di belahan terus jadikeun pondasi, manfaat teh batu. Manfaat. Itu aya awewe asup kana hate urang, hese kurang dipicen tina hate, proses sok jadikeun alat marifat. Oh, kunaon bogo karena naon? Karena irungna sanu nyieun irungna eta. Allah bisa nyieun irung hebat kitu berarti Allah hebat teu. Hebat. La ilaha illallah. Tung nanti dah kitu mah ai barang anu geus dijadikeun alat keur uji coba mah geus moal alus deui. Da ngaranna uji coba sok ayeuna motor rut diajar mang. Alus goreng. Goreng ke mah geus jago mah ganti motor. Henteu kahartos. Karti teh. Mata lamun ayeuna aya sesuatu nu nojos kana hate maneh. Oh, iya alat uji coba urang ya. Gitu kali entong dijadikeun cinta sejati entong eta mah alat uji coba hungkul. Batu loncatan hungkul. Karti teh be. Jadi lamun aya nusuk kana hate ieu alat uji coba urang ya. Berarti lamun nu ieu wae geus gagah ke bakal aya nu leuwih gagah keur urang gitu. Itu iya paeh tuh. Gitu. Maka bagaimana caranya supaya kolbu kita bisa melakukan perjalanan kepada Allah? Farriqol baka minal aghyar. Seandainya kolbu kita olah, gancang teuing ai ngosongkeun mah olah saeutik-saeutik, diproses salit-salit. Supaya jadi hilang semua, jadi tembus berbaur dengan kemuliaan Allah, maka tamla'uhu bil ma'arif wal asrar. Kalau hati kita dikosongkan dari penyakit, kosongkan dari selain Allah, maka akan dipenuhi oleh cahaya, ma'rifat dan rahasia. Coba kalian buat satu bejana letter U. Aduh, kasnya iklan etanya apa non teh? Ilmu fisika. Ilmu fisika. Diajar fisika tuh. Itu sama sekali. Di sanawiyah baheula di MTS henteu? Aya fisika ya? IPA pelajaran IPA aya? Nah, ilmu pengetahuan anjing. Aya bejana teh naon tuh? Durjana wujal hate. Naon bejana teh itu? Wadah. Wadah anu tina gelas geuningan nu kaca-kaca. Aya gelas panjang atuh, kos paralawan, buleut. Jiga huruf U. Apal U? Nah, mana pernah ngadenge NII, tak NII teh NU yang terputus garis bawahnya. Kapan lamun U, handapna eueuh jadi II itu. Atau NII itu adalah NN yang terputus garis atasnya gitu. Cek harti deh. Hese nya tang ngomong aja. Oh, aya gelas, aya botol panjang grup untuk teh kaos naon? Eusian ku urang. Mimiti sabeula ku cai hideung kopi. Sabeula ku cai susu bodas. Angkat garis tengah, set mateng. Sabeula hideung, sabeula bodas. Pinuhan ku urang cai nu hideungna bakal nyered anu bodas dan urangan. Kartos teu? Terus pinuhan ku urang cai nu bodasna bakal nyered anu hideungna. Seperti itulah kalbu kita. Lamun ku urang dipinuhan ku kaduniaan, akuan, makhluk, mungkin urang kana kaalusan. Lamun ku urang dieusian ku cahaya, zikir, ngariung jeung babaturan anu sae, cicing di tempat anu sae, bakal turun anu awana naik anu saena.
Tak kadang-kadang aya di kobong pre tong sok lila teuing. Sabab eta negara api akan menguasai. Jadi akan dipenuhi kegelapan. Sok di imam masih gapang solehna maneh teh. Bener teh? Siga pang pinterna, jadi pananyaan kula warga maneh teh. Kita jaga coba ya kamang santri ka bisa santri terus kerja eta mah jadi ngaji agama ni alus teh. 3 poe mah. Pan 3 poe mah dipikanya. Masakeun, teu meunang hudang, liwat 3 poe mulai dicarekan deui gitu leuh. Bener teh. Geus liwat 3 poe wah rajet deui. Naon atuh pagawe di kobong teh? Molor we. Aduh, 3 poe mah diapokeun ku si mamah teh sare teh. Geus 3 poe keur teh dicarekan para sia deui geura indungna jeung budak gitu. Jadi lamun dilatih di imah, maka nu ieu jadi etikan. Anu saena. Wah, asa abdi mah justru di bumi disebut saepan hijina jeung nu butuh tungkul kan. Jadi mana teh pang naonna? Pang angusna. Tapi lamun ayeuna mungkin saja air susu yang dituang ke air kopi dia tidak akan menjadi hitam tapi menjadi coklat. Tapi kan rasa kopinya itu akan kuat. Itu. Jadi urang teh awana bakal seueur. Datang ka kobong di teh ngaji hese deui. Berat Allah eta ngalogot ngadeg-deg. Ti imah mah geus bosen da di imah sok lah tong lila teuing di sabulan we. Karek ge 2 minggu sayang balik di ka kobong. Lu didongengkeun teh di kobong we ka bawana teh. Datang we ka kobong. Ngalogat teh hese deg-deg deui. Rek irit ngaji teh berat deui bogah deui. Kenapa? Karena cahaya yang lainnya, cahaya kegelapan menguasai kalbu kita. Gitu, bentak. Lamun ayeuna ku urang aghyarna dikurangan, maka ma'arif wal asrar bakal naik. Lamun ayeuna aghyarna ku urang dilobaan, maka ma'arif wal asrar bakal ngurangan gitu. La tastabdi minhun nawal walakin istabdi min nafsika. La tastabdi minhul nawal. Jangan kamu anggap bahwa Allah itu telat memberi jabah. Naonnya Gusti teh teu tinggal ieu kitu ka abdi mah. Ieu meureunnan urang ngacicingna di dieu sinyalna kurang. Bawa kudu pinah yang mah kan rada caang adu ada. Ngareka deuleu ku Gusti cenah. Sia urang aduan tadi Jawa ieu di belah mana ngaduana? Di deukeut tihang ka tengah atuh saeutik. Ngareka tempoeun ku Allah. Ngaco teh emangna Allah kahalangan ku tihang ge. Eta beureuda tingali Kangjeng Nabi ge di Guahiro di luhur di gunung, ai maneh teh di lebah. Tak hese di Jawa. Tidak begitu, tidak. Wah itu ngadoa teh pada tengah lapangnya. Gara kadeula geus teh ieu yo we. Di Jawa naka dia jage rek ka bentar gelap. Aduh, jadi beungeut hideung sabelah. Jadi ngaranna teh SG sesa gelap cenah. Jangan pernah mengatakan bahwa Allah itu lambat dalam mengijabah doa. Walakin istabdi bin nafsika wujudul iqbal. Yang menjadi persoalan itu kamu yang telat dalam menghadap kepada Allah. Aya bahasa Rocky Gerung nu geunaeun mah Tuhan itu adil dalam membagikan akal sehat. Semua makhluk Tuhan beri akal sehat. Pertanyaannya kamu kemana waktu pembagian itu? Jadi lain teu sakabeh jalma diberi akal sehat kan sia eueuh pembagianna. Ari aing mah kebenaran aya harita teh. Jadi aing make akal sehat sia henteu jadi gitu. Jadi yang harus kita sesalkan adalah bukan Allah tidak memberi ijabah kepada semua doa kita. Tetapi kita yang sulit menghadap Allah dapat cenah hese taat geuning.
Jadi dengan waktu dibagikan ijabah teh maneh sare keneh. Jadi we teu kabagean. Maka yang harus lebih digiatkan itu bukan berdoa kepada Allahnya, tapi memperbaiki taat kepada Allahnya. Paham tidak? Lain kalau dilobaan doana, tapi kudu dilobaan mah amaliyah ke Allah. Nah, sehingga saat Allah memberi ijabah kita ada di sana. Hukukun fil awqati yumkinu qada'uha wa hukukul awqati la yumkinu qada'uha idma min waqtin yaridu illa walillahi alaika fihi haqqun jadidun wa amrun akyadun fakaifa taqdi fihi haqqun ghairihi wa anta lam taqdi haqqallahi fihi. Aduh, ini tidak boleh ada terlambat dan tidak boleh ada tertinggal. Hukukun fil awqati, kewajiban-kewajiban pada waktu-waktu. Poe wajib salat lohor gitu, suk isuk wajib salat, subuh penting wajib salat, isya sore-sore wajib salat. Nah, hukukun fil awqati, hak melaksanakan zuhur fil awqati dina waktu duhur yumkinu qada'uha, bisa dikodok. Jadi salat lohor bisa dikodok? Bisa. Salat asar bisa dikodok? Tapi wa hukukul awqati lohorna la yumkinu qada'uha, bisa digantian wa kok lohorna eta. Nu digantian teh naonna? Salat lohor lain naonna? Idma min waktin, tidak ada satu waktu pun. Tidak ada satu jeda waktu pun. Tidak ada satu detik pun. Illa walillahi alaika fihi haqqun jadid, kecuali Allah berikan pada waktu itu hak yang baru, takdir yang baru, wa amrun akyad, dan satu perkara yang kamu buat itu lebih baik. Jadi setiap waktu itu Allah berikan takdir kepada kita tidak sama. Maka jangan membuang-buang waktu, jangan mengakhir-akhir waktu, jangan menunda-nunda waktu. Karena yang Allah takdirkan pada waktu itu tidak akan sama dengan apa yang Allah takdirkan pada waktu yang lain. Satu hari kita makan bakso dengan teman-teman kita pas kepulangan dari pesantren. Urang layu urang ngabaso lah ayo ngabaso ngeunah teh bahasa teh. Ningang we urang teh jengkolot urang papa yang ngabaso di dieu. Pak ih kamari ge ngeunah ngabaso di dieu teh. Nah jadi teu ngeunah. Karena Allah tidak mungkin mentakdirkan segala sesuatu itu sama. Kalaupun makanannya sama, momennya akan beda. Kalaupun makanannya sama, momennya sama, keadaannya akan berbeda. Pasti ada perbedaan. Sehingga dalam surat Al-Baqarah Allah katakan, seandainya Allah menurunkan segala sesuatu itu sama, maka Allah itu bukan Tuhan. Bandingku kudu beda bang. Antara nu diuk ieu ngajajar diuk pagigit-gigit eta beda takdir teh. Nu ieu mah hayang dahar, nu hayang nginum gitu. Nu ieu mah nyiri beuteung, nu itu mah nyiri sirah gitu. Ku Allah teh beda dibedakeun. Nu ieu mah nunutan, nu ieu mah henteu. Nu ieu mah ngalamun kabogon, ieu mah ngalamunkeun senal gitu. Heeh. Ieu mah ngalamun teh engke balik urang di marek naonan, ieu mah rek baju naon kurang dibeli gitu. Beda-beda itu ngariung itu beda-beda. Allah takdirkan beda-beda. Hebatna Allah mah. Luar mun urang geus lieur ya. Mandak jelema lah mending sarwakeun deh sakelas ieu, sakelas ieu ngadah teu lieur. Da lain Allah atuh jelema mah. Gitu akhir. Fa kaifa tuqdi fihi haqqun ghairu. Bagaimana mungkin kamu bisa qada takdir pada waktu itu? Wa anta lam tuqdi haqqallahi fihi. Bagaimana mungkin naon ijabah Allah yang Allah berikan pada waktu itu kamu bisa minta di waktu yang lain. Sedangkan kamu tidak bisa melakukan hak kamu kepada Allah pada waktu itu. Tong amak mang lamun batur diberi leuwih beuting batur mah dina jam sakitu teh wiri da urang mah henteu.
Lamun hayang akur sok atuh ibadah singnya, sok atuh deketan Allah singnya. Jangan mengundur-undur waktu, jangan menggeser-geser waktu, karena Allah sudah tentukan semuanya dengan takdirnya dan dengan keutamaannya. Itu tosok di akhir-akhir, udah kewe ngawas mah upami entos rada tiasa, itu tiasa seumur umur. Ma fata min umrika la iwadalahu wa ma hasala laka minhu la qimata lahu. Ulangi. Ma fata ai urang teh libur nanti tanggal 24. Oh, wah lah Kang Haji pada nang tuh lagi kamari Star mulai sanawiyah teh MTS teh tanggal tanggal 20 lain MTS mah. SMP-nya kayak gitu SMP lah MTS lah. MTS tanggal Ramadan. Saya sok nyebutkan April, nah kalau ingat ukur April 20 Ramadan. 20 Ramadan itu berarti 2 tilunya. Aprilnya pan hiji Ramadan gitu April sih teh. Salah gitu. Hiji Ramadan itu seberapa April? Berarti lamun 20 Ramadan teh 23 April tuh. Mana wanu bener bisa ngapa kumaha teh? Lamun eta salah kok dibenerkeun deui gitu. Kumaha ieu teh atawa informasi nu kamana teu bener ieu teh atawa urang perintah teu jelas bahwa tanggal sanawiyah itu tanggal 20 SMP 21 urang mah berarti tanggal 22 tuh. Duh Kang bisi teu kaburu aya tiketnya ka mana? Ka Sukaraja we kudu make tiket. Ini seblek ya. Waduh. Bila teh penerbangannya. Da eueuh atuh ka Cikuha mah eueuh. Tanggal 22. Tanggal 22. Sabaraha poe deui tanggal 22 teh poe Senin nya. Minggu tanggal 22 teh lain. Hah? Kita pun menang ngatur teh kabeh. Akang teh menang ngatur enggak ada kolot bisa ngejemput babal. Jumat Sabtu Minggu bener nanti ya. Kepulangan ada bener teh? Jadi Jumat Sabtu Minggu. Nah, dimungkinkan lamun nu sepeureut bisa ngajemputina Jumat, bisa kene ngajemputina Sabtu jeung Minggu. Soalnya orang kudu riadoh itu beres itu. Kudu ziarah, aduh. Ya kata jarah dia bae aing midu beneran ya. Madu teh tumpul. Geus lah teu di pikiran urang anu penting mana pikiran balik mandinya kade. Bejana anu geus teu mandi teh geus sabun geus diwadahan kabeh. Kawas teh dibulak-balik dipoekeun. Calana jero paling geus digantungkeun, poekeun, balikeun deui, poekeun. Pake deui. Jadi seuseuh teh di imah teh lauk teu paeh. Wah, lamun ayeuna ya kabujeng lah. Ieu mah sabaraha deui? 50 deui, 60 deui, 80 deui nya. Anteu lah. 5 wengian deui. Jadi lamun ayeuna ku akang dibereskeun buru-buru, pan urang teh bener kudu nama kitab. Aku teh ngaji. Nata kunaon ngaji teh sakudung-sakudung kieu. Da lamun diduduk-dukeun mamang penting aya ge beres teh. Sati. Waduh ge kudu. Sabenerna mah akang hoyong pasaran naon teh? Patul Ijar. Heeh. Tapi bisi teh sopan ke jeung hikam jadi papa. Tabrakan gitu. Ongko ngaji tasawuf tapi jadi cunihin cenah gitu.
Ya mungkin nukarar itu memang jadi bahan guyonan keur di kobong, tapi itu penting keur di imah mah cara kitab-kitab anu ke rumah tangga gitu teh rada penting. Kemarin lah enak orang bereskeun hikam nengge. Tika pokoknya tanggal 2 malam minggu teh kudu aya taparukan urang hungkul di dieu. Depan kelas kan kur kelas ieu bener. Yang kelas Alfiah beresan. Kira aku teh nya lililanya. Ma fata min umrika la iwadalah wa ma laka minhu ma fata min umrika, sesuatu yang pernah terlewati di dalam umurmu la iwadalah, tidak dapat diganti lagi. Entar tong sok tinggalin kana hiji perkara teh mah da mau bisa dibalikan deui ge mau rame gitu. Oh, juga non tak tabrakan. Wah, urang teh ningali balikan deui. Oh, tuh balikan. Jadi terame mah. Dalam arti kesempatan itu tidak akan bisa dikembalikan. Apa yang terjadi pada kamu pada saat itu, nikmatilah kejadian itu. Karena tidak akan pernah bisa diulang. Kalaupun dia bahagia, kebahagiaan itu tidak bisa kembali. Kalaupun itu sedih, kesedihan itu pun tidak akan bisa kamu ceritakan dengan rasanya lagi. Ngadongengkeun sedih ka batur. Nu sedih teh maneh da batur ngomong lu mewek. Bahkan kadang-kadang maneh oge engke ngadongengkeun ka sedih eta teh mah diseserian. Ku bodoh nyarita aing eta bogoh ka ucing eta aja. Pat mewek sia teh urang mah eta ucing maot teh. Harita mah keur kajadian ceurik ngadongengkeun mah seserian. Karena apa? Karena tidak mungkin bisa diulangi lagi. Wa ma hasalalaka minhu, apa yang kita hasilkan, apa yang kita dapatkan pada momen itu, kesempatan itu, kejadian itu, la qimatalah, tidak mungkin bisa dihargai dengan apapun. Eta bungahna pas ningang ceuk kolot teh bapak kadinya. Kolot maneh ngomong kemarin bapak kadinya eta bungahna pas panggih jeung kolot da mau bisa dibayar ku dibere duit atuh. Bapak teu bisa kadinya tah digantianna ku duit 100.000 da teu bisa atuh. Oh ka kolot teh ayeuna urang pirakeun atuh. Ningang urang nu dongkap ka bumi sub ka kamar balik deui kaluar. Mamai eta saha pamaget? Salaki maneh. Eta bungahna lain bunga kalau sieun. Da eta sieuna kudu kumaha cicing rek ngamek ka saha. Duh amin sing kitu da kabeh teh. Jadi teh kudu dipikiran diku daek kawe dengan kasaran. Jadi nya ayeuna uwi ka bumi teh dengan dongkal teh mana keur bobo teh kena teh jol aya nu nanggep di gigireun. Mane lompat ka bapak mane salaki mane neng cenah kitu teh. Amun ieu mah hayang. Ieu mah hayang. Bongona teh keunah nya. Anda tuh bisa lalaki mah lain amang nu akad mah. Ai awewe mah bisa kos kitu entak tong diem bae lamun kada tingalikeun eta bapana. Jadi sanajan itu jeung babaturan maneh dekeutna awewena tenang eta bapana deukeut tah. Anu kudu digelang ku ieu mah bapana. Komo lamun teu pikakeun di ditu lapang jang ka dieu cenah urang akade di dieu cenah kitu tah. Eta geunahna balik ti dieu teh sok sama mobil teh dieu atuh sing bener ya. Tinggali ieu mah bingung ieu mah. Tapi bingung-bingung bunga teh ning. Kejadian, pengalaman itu adalah hal yang paling mahal. Pengalaman teh mahal. Pengalaman teh mahal.
Teu bisa meuli. Lain deh. Mana baheula pernah dikobong saberapa tahun? 20 tahun, bayarlah kurang jadi. Pinakeun pengalaman ka deui. Bisa teu? Jadi laki matalah. Wa ma hasala laka minhu atau pengalaman atulah ma hasala laka minhu teh sesuatu yang kita hasilkan dari waktu itu. Laki matalah tidak ada harganya. Dalam arti mahal. Moal bisa walanya, moal bisa ngadownload. Bade ngadownload pengalaman ngawas aja ya. Bisa tuh. Nanti aya berbagi pengalaman, tetapi pengalaman saat dibagikan itu jadi pengetahuan, bukan jadi pengalaman. Saya ulangi, pengalaman saat dibagikan akan jadi bukan jadi mantak hal nupang mahal nama ngalaman. Nah, hikam teh, hikmah teh. Hikmah itu adalah buah hasil dari sebuah pengalaman. Bagaimana mungkin ada pengalaman kalau tidak melakukan perjalanan? Mau ngalaman dicarekan jelema naon jelema lamun teu ngalakukeun perjalanan. Maka sakali-kali mah urang teh kudu lah kaluar jeung jamaah tabligh. Ngalaman ngiluan masturoh kumaha lamun istri, pameget ngalaman ngilu jauh lah kumaha dicarekan ku jelema, kumaha ngajak ka jelema tapi teu hayangeun, kumaha ngasaan diusir ku jelema. Oh, pengalaman. Itu karena orang yang paling bijak adalah orang yang paling banyak pengalamannya, bukan orang yang paling banyak pengetahuannya. Mahal tak ngomong dah. Namun orang yang paling adalah orang yang paling banyak pengalamannya, bukan orang yang banyak. Maka saat kita musyawarah itu harus dikumpulkan antara kolot jeung budak ngora. Ti kolot nyokot pengalaman, ti budak ngora nyokot semangat. Mun budak ngora hungkul main sapu, lamun kolot hungkul loba kasieun. Di loba pengalaman. Zaman aki baheula jang. Oh, gitu. Da aki mah 20 kilo teh lempang sakolana. Nah, udah kayeuna deukeut oge kudu make motor, kudu make mobil. Naon hasilna lumpuh ya. Lempang deui. Eta tina naon? Pengalaman. Aki mah baheula gedung 20 lantai gede loncatan ya. Gelut eta gelut jagat jawet rajin batur aki. Aya ngadongeng sikeun heueuh padahal nu rajet manehna. Tapi minimal dia punya pengalaman. Gitu. Daripada jelema nu tidak berpengalaman. Nah, maka segala satu perjalanan yang kita rasakan nggak perlu dicatat, itu akan membekas dalam hati dan membentuk kita sebagai pribadi yang berbeda. Itu jadi dibentuk. Maka orang-orang bijak itu selalu melakukan perjalanan. Imam Syafi'i qaul qadim radhiyallahu sampai di Mesir jadi qaul jadid. Karena perjalanan dari Irak ke Mesir itu jauh. Itu. Imam Bukhari radhiyallahu anhu berangkat pada umur 7 tahun dan kembali hanya untuk membacakan syahadat pada napas terakhir. Imam Bukhari mah karek deui teh ka imahna ditu. Maca syahadat maot. Eta perjalanan anjeunna sabaraha puluh tahun teh. Jadi kitab Bukhari ini itu. Maka orang-orang yang memiliki banyak kitab sebenarnya orang yang sedang belajar tentang pengalaman. Itu entak sing resep ngomong jeung kolot. Oh, hobi Kang Haji ti baheula ngariung teh jeung budak ngora. Urang mah resep jeung kolot. Di ujung api hungkul, api musid. Mun geus ngadongeng eureunna teh mun beak ududna. Wah, ududna beak balik ah. Jang hayu balik. Urang mah ngadengikeun teh ka sare dina pingping. Ngadengikeun ngadongeng.
Bimasum, Pimus, Intras. Pokoknya Kang Haji itu hobi ngadengikeun ngahiji kolot. Tapi kamu menang ilmu ti kolot itu, menang ilmu ti ieu, menang ilmu ti gitu. Kade maneh teresep ngahiji naon? Jeung kolot. Sabab mun maneh teu ngahiji jeung kolot mah boga pangalaman. Da hal anu biasa cek kolot zaman baheula teh luar biasa cek maneh ayeuna. Hah? Padahal baheula teh Nabi Adam teh kur make rompi atuh sia teh. Rompi Nabi Adam. Padagi Nabi Adam katirisan. Tapi lamun rompina aya tika ayeuna mahal teu. Luar biasa teu. Padahal aja mana teh naon? Biasa Nabi Musa teh pira mau iteuk atuh sia teh. Iteuk padagi ngagiringkeun domba. Coba ayeuna ditopkapi dilindungina. Wah, make penjagaan ketat, make itu, make ieu. Jadi mahal teu. Jadi pengalaman kolot-kolot nu ti parayun dibawa ku urang jadi perkara naon? Mahal ku urang. Itu ma'ah babta wallahu a'lam bishawab. Salawat.